Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Sa Ibrahim bin Musa, akhbarona Sa Hisham bin Yusuf annabna Jurej, akhbaro itu Ibnu Jurej hum ka itu nu kabeh kola itu Ibnu Jurej. Akhbaro geus ngabejakeun ni ka kami Sayyala bin Muslim wa Amr bin Dinar an Sa'id bin Jabir. Yazidu nambahan sahaduhuma salah sahijina itu Amr jeung Sa'id. Ala sahibihi ka du baturna itu Ahad wa goiri ima jeung lianti itu Amr jeung Sa'id. Qad samitu nyata geus ngadangu kami huka itu Ahad yuhadisu nyaritakeun itu Ahad hukana itu hadis an Sa'id katambiti Sa'id kola Sa'id. Inna sanyana kami etala indi ibni Abbas yakin deketin ibnu Abbas subaitihi di bumina itu ibnu Abbas. Itu kola ujuk-ujuk nyarios itu ibnu Abbas. Salu kurunanya kenarajan kabeh nikah kami kutu ngucap kami ayu abba abba Abbas. Anu mana abba Abbas jala geus ngajadi ke nikah kami salu gusti Allah pidaka karena tetebus anjeun bil kufah di kufah. Rajulun tegasna hiji lalaki kosun anu nyaritakeun itu si rajul. Yukalu dibahasakeun lahu ka itu rajul saha naupun naup. Naup teh al naun kamari teh. Al kalim. Naup al bikali. Yasamu anu nyangka itu si rojul anau sanyanae Nabi Musa etalai salain itu Nabi Musa etabi Musa Bani Israel Nabi Musa Bani Israel ama Umar anapun ari Sayyidina Umar fakola mengkanyarita itu Umar lika kami kola itu Umar kod katabanya tegas bohong sa'adullah musuh Allah wa ama yala anapun ari yangla fakola mengkanyarita itu yangla lawali eta tetap lali kakami. Kola sa Ibnu Abbas hadasa geus nyaritakeun nikah kami sa Ubay bin Ka'ab kola itu Ubay. Kola sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Musa ari Nabi Musa eta Rasulullah utusan Allah alaihi salam. Kola Kangjing Nabi dakaro geus cacarita. Itu Nabi Musa anasa ka manusa yauman dina hiji poe hata ida qodot saing padot sehingga di mana-mana ngocor naon al-ainu cipanon warokot jeung ngaleketei atawa terharu. Naon al-kulubu pirang-pirang hate wala anu ngabalieur itu kulub. Padroka tuli manggihan huka itu Nabi Musa sarojulun hiji lalaki pakola mangka nyarita itu si rajul ai Rasulullah he Rasulullah hal fil ardi naha eta tetep di muka bumi ahadun ari aya jalma alamu anu leuwih apal itu ahad mingkatibatan anjeun kola itu Nabi Musa la teu aya fa'ataba tuluy nyacat Allah alaihi ka Nabi Musa idlam yarudda karena henteu ngabalikeun itu Nabi Musa ilma kana ilmu ilallahi ka Allah. Kila dicaritakeun naon bala lapan bala. Kadieu. Kola itu Nabi Musa ayrob. He pangeran abdi, parek pangeran abdi, fa aina mangka eta di mana? Kolanya ngadawuh Gusti Allah bi majma'al bahroin, bi majma'il bahroin di tempat kumpulna dua bahro, dua lautan. Kala nyarita itu Nabi Musa ayy robi he pangeran abdi ij'al muga ngajadikan gusti lika abdi ilman kana ciri alamu anu apal abdi dalika ka itu eman bihiku itu ilmu. Pakola mangka nyarita lika kami sa amar-amar kola ngadawuh Allah hay suyufarik sakira-kira misahat kaka anjena al-hutu lau. Wakola jeng nyarita lika kami sa yangla kola itu yangla. Khud kudunya kat anjen nunan kana lauk nun mayitan barina pae. Ayo suyun pahu sakira-kira ditiup pihi dina itu nun naun arrohuru. Fahoda tuli nyandak itu Nabi Musa hutan kana lauk. Fajala tuli ngajadikan itu Nabi Musa hukana itu hut. Fimak talin dina hiji wadah. Fakola mangka nyarita itu Nabi Musa. Lifatahu ka muridna itu Nabi Musa. La ente. Ukalipu menta kami kaka anjen illa antuh barok. Antah biro kajabayan ngabejakeun anjeun nikah kami bihae suyufari kusakira-kira misahan kaka anjeun naon al-hutu lau kola itu fata ma kalapta henteu merdih anjeun kasiron kana anu beurat padalika mangkari itu mazkur eta kauluhu jalla wa kauluhu dawuhan Allah jalla maha agung naon dikruhu nyaritakeun Allah. Wa idh qala Musa li fatahu Yusa wa idh qala jeung dina waktuna ngadawuh saha ngaek ngadawuh. Wa idh qala jeung dina waktuna ngucap sa Musa Nabi Musa li fatahu ka muridna itu Nabi Musa Yusa tegasna Yusa bin Nun
Laisat anu lain itu kisah atau riwayat eta an Sa'id katampi ti Sa'id. Kola itu Sa'id. Pabainama mangka dina waktu na huwa ari itu fata eta fitil di sohroh. Aya dina kalangkang batu fi makanin saroyan dina hiji tempat anu ngocor caina ittaroba ujug-ujug ngagerebek naon Allahu tu lauk wa Musa bari ari Nabi Musa na imun eta anu kulem. Fakola mangka nyario sahafatahu muridna Nabi Musa. La au la ukid la ukidu moal ngagugahkeun moal nganyaringkeun kami hukan Nabi Musa hatta ida staiqada sehingga di mana-mana nyaring itu Nabi Musa nasia poho itu yusa atawa patah ayah biro kana yen ngabejakeun itu fata hukana Nabi Musa wa tadarraba jeung ngagerebeg naon al-hutu lauh hatta dakola sehingga yen asup itu hut al-bahro kana laut paham sakatul inahan salogus ya Allah anu hutina itu bahrun jariyatal bahri kana berjalana laut hatta kaan asaro asarohu sapertikeun yen tapakan itu hut fi hijrin dina batu jadi telingkup deui. Si lauk ini teh ngojay bolong we si naonna teh si caina teh henteu ngahiji deui. Wa tadoroba tos nyata. Qala li ka kami sa amar-amar hakada kitu. Kaan asarohu fi hijrin lapadna teh. Wa halako jeung ngabundelkeun itu amar baina ibhamaihi antara dua jempolna itu amar walataini jeung anu dua tali taliani anu nyanding itu laten huma kana itu ibhamin. Iya. Ah, kieu. Jadi isarahna teh saya teh kieu. Lauk teh kieu. Lauk init nu dobolna teh henteu naon? Henteu lingkup deui si caina teh urut-urut lauk. Lakod lakina min safarina lakod lakina yakin nyata geus manggihan kami min safarina tina safar urang sadayana hada anu yeuna soban kana cape kola itu yusa kod kotoa nyata geus megatkeun salogus ya Allah an kati anjeun an nasoba kana cape laisa teu aya itu riwayat hadihi anu ieu eta an sa'id ti sa'id baro geus diceritakeun kana itu hadis sapa hukana itu hadis paroja'a tuluy mulih dua nana Nabi Yusa Nabi Musa jeung Yusa pawajada tuluy manggihan dua nana Khodiron ka Nabi Hidir qala li saha Utsman bin Abi Sulaiman alatin pisah netepan kana luhureun samak hadro'a anu hejo ala kabril bahri di dasar laut qala saha Sa'id bin Jabir masajan bar musajan barina anu diharudung bisaubi ku bajuna itu Nabi Khodir qad ja'ala jadikeun itu Nabi Khodir terpahu kana tungtung nasaub tahta rijlaihi dina tungtu dina handapun sampeana itu Nabi Khadir wa tarpu jeung tungtungna itu saub tahta rosihi dina handapun sirahna itu Nabi Khadir dikungkuyung pasalama diharudung pasalama tuli maca salam alaihi ka itu Nabi Khadir sa Musa Nabi Musa pakasapa tuli mukakeun itu Nabi Khadir an wajhi tina wararaina itu Nabi Khidir pakowakola jeung nyarios hal bi ardi itu Nabi Khidir hal bi ardi naha dina taneuh kami min salamin tina kasalametan man eta saha anta ari anjeun kola itu Nabi Musa ana ari kami eta Musa Musa kola itu Nabi Khadir Musa Bani Israil ari ieu teh bunda Musa Bani Israil kola itu Nabi Nabi Musa naam bener kola itu Nabi Khidir fama mangka eta naon saanu ka ari tingkah anjeun kola itu Nabi Musa jitu datang kami litalami karena supaya ngawurukan anjeun ka kami mimatina perkara alam teh anu geus apal anjeun ros dan barina jadi pituduh kola itu Nabi Musa amayak pi nahan teu nyukupkeun ka ka anjeun anna taurata sanyana taurat biadi ka eta dina leungeun anjeun wa anal wahya jeung sanyana wahyu eta ya ti datang itu wahyu ka ka anjeun ya Musa he Musa innali sanyana eta tetep ka kami ilman ari aya ilmu layan bagi anu teu penting itu ilmu laka keur anjeun antalama kana yeun ngaji anjeun bukana itu ilmu wa inalaka jeung sanyana eta tetep di anjeun ilman ari aya ilmu layan bagi anu teu penting likeur kami an alam kana yeun apal kami bukana itu ilmu pakoda tuluy macok naon to irun manuk bi
biman korihi bimun korihi kalawan pamatukna itu si toir minal bahri tina lautan wa qala itu Nabi Hidir wallahi demi Allah ma ilmi teu ari ilmu kami wa ma ilmika jeung teu ari ilmu anjeun eta fi janibi ilmillah disandingkeun ilmuna Allah illa kama ahoda kajaba sapertikeun yen macok naon hada toir ieu manuk biman qarihi kalawan pamatukna itu si toir minal bahri tina lautan ata idza raqiba sehingga yen tumpak di mana-mana tumpak itu Nabi Hidir jeung Nabi Musa fi safinati dina parahu wajada manggihan duanana mu'abiro sogoron sigoron kana parahu anu leutik tahmilu anu mawa itu mu'abir ahla hadza sahil ka ahli ieu basisir ila ahli hadza sahil ka ahli ieu basisir al akhor anu sejen Arapu apal itu ahlu bukan Nabi Khadir. Pakolu mengkanyarita itu ahlu. Abdallah he hamba Allah as-soleh anu soleh. Pakola kola mengkanyarita itu yang lakulna ngucap kami lisain ka Sa'id. Khadirun etate Nabi Hidir nu disebut soleh teh. Kola itu Sa'id. Naam bener. La tahmil nahmil. Temawa itu ahlu huka itu Nabi Khadir bi ujrin. Kana buruhan pakhoroko tuluy ngaduruk itu Nabi Hidir ha kana itu sapinah wawatada sareng ngaliangan itu Nabi Hidir pihak kana itu sapinah watadan watidan kalawan ngaliangan sanyana kola sa Musa ahrok tages ngaduruk anjeun ha kana itu sapinah ditagrib karena supaya neuleumkeun kae karena supaya titeuleum saluha ahlina itu sapinah lakon jita yakinnya tages ngadatangkeun anjeun sayan kana perkara imron kana ingkar. Kola sa mujahir munkaron kana lapan munkaron. Kola Allah alam akul inna kalantas tati ama iya sobro. Alam akul nah tengucap kami inna kasanyana anjen etalantas tati amwa kaduga anjen ma iye sartana kami sobron kana sobar. Kana cebukti naon al-ula anu kahiji etanisianan karna poho. Wal waswal wusto jeng ari anu pertengahan sarton etasyarat wasalis jeng ari anu katilu etamdan ngahajah. Kola itu Nabi Musa latu akhir ulah nyiksa anjeun nika kami bima ku perkara nasitu anu poho kami wala turhik jeung ulah maksa anjeun nika kami min amri tina urusan kami usron kana kahesean lakia papangih itu Nabi Musa sareng Nabi Khadir gulaman ka hiji budak fakotala tuluy ngabunuh itu Nabi Khadir huka itu gulam kola sayang la kola sasain wajada mendakan itu Nabi Khadir gilmanan ka pirang-pirang budak yal ambuna anu arulin itu gilman pahoda teras nyandak itu Nabi Khadir gulaman kahiji budak kafiron anu kafir doripan anu bersih pajaa tuluing nyangkerekeun itu Nabi Khadir huka itu gulam sumadaba tuluing mencit itu Nabi Khadir huka itu gulam bisikin kalawan peso kola Nabi Musa akotal tanah ngabunuh anjeun nafsan kana awak-awakan zakiatan anu bersih bigoiri nafsin kalawan henteu dosa lam tamal anu teu migawe itu nafsun bil hinsi kana dosa wa kana sareng bukti sa Ibnu Abbas eta qoroa macakeun itu Ibnu Abbas hakana itu ayat zakiyatan muslimatan kakaulika saperti ucapan anjeun gulaman zakiyan pantolako tuli berangkat itu Nabi Musa jeung Nabi Khadir pawajada tuli manggihan duanana jidaron kana dinding atawa benteng yuridu ampir itu jidar ayan kodo kana yen runtuh itu jidar pa koma tulinga deken itu Nabi Khadir hukana itu jidar kola sasain biadihi kana lapad biadihi kana panangana itu Nabi Khadir hakada kitu waropa'a ngangkatken itu Sa'id yadahu kana panangana itu Sa'id pasta koma tulingan ceken itu Sa'id itu Nabi Khadir pasta koma tulingan deken itu Nabi Khadir hukana itu jidar kola sahayala yalah hasi betu nyangka kami anna sa'idan sanyana sa'id eta kola nyarita itu sa'id pamasaha tului ngusap Nabi Khadir hukana itu jidar biadihi kalawan panangana itu Nabi Khadir pastakom tului ancek itu jidar lausita lamun karab anjen latahol tata yakin ngajadikan anjen alaihi kana eta kalakuan ajron kana buruhan kola sasain ajron nakuluhu ajron kana lapan ajron buruhan nakulu anu ngadahar urang sarareahu kana itu ajron wakana sareng buktas itu Nabi Khadir eta waro akum tukangun kaum wakana itu Nabi Khadir ama mahum eta harugun kaum koro'a maca hakana itu ayat sa Ibnu Abbas imam Ibnu Abbas ama mahum kana lapan ama mahum malikun
Yazamuna anu nyangka itu rawi atawa ruwat, pirang-pirang ahli rawi, aya ahli rawi, ahli hadis, an ghairi sa'idin katampi ti salianti sa'id, andau sanyana itu Malik atawa Muluk eta Hudad bin Budad. Ngaranna teh Raja Hudad bin Budad. Wal gulam jeung ari budak al maktul anu dibunuh ismuhu eta ari ngaranna maktul yazamuna nyarangka itu ruwat Jaisur ka Jaisur. Malikun tega ari raja yahudu anu nyokot itu Malik kula safina kana saban-saban parahu goseban karena maksa atawa barina maksa parodeta tuluy ngamaksud anjeun idan dina nalikana kitu hiya ari itu safina marot eta ngaliwat itu safina bihi ka itu Malik anayada ayada kana ia ninggalkeun itu Malik hakana itu safina li aibiha karena aibna itu safina. Faida jawazu maka di mana-mana ngaliwat itu ahlu aslahu tanyalametkeun itu ahlu kana itu safina. Pantopa'u tuluy ngalap manfaat itu ahlu habiha kana itu safina. Wa minhum jeung eta tetep disapalihna itu ahlu man ari aya jalma yaqulu ngucap itu man saddu kudu nutupan aranjeun kabeh kana itu safina bi qaruro kalawan botol. Wa minhum jeung eta tetep sabalina itu ahluman ari jalma yaqulu ngucap itu man bil qor kukor bukan naon qor teh qor we pokona kana bukti saha abu abawahu indung bapana itu gulam eta mukminen nu iman duanana wa kana sareng bukti itu gulam kafiron eta nu kafir pahosina tulimi kasian kami ayar hiko kana yen maksa itu gulam huma ka itu abawa tugianan kana lacut wa kufron jeung kana kufur ayah mila kana yen mikul itu gulam huma ka itu abawan abahu kana mika cintana itu gulam ala ayatu ayyutabi kana tepan kana yen nutur kana itu abawa huka itu gulam ala dinihi kana agamana itu gulam fa aradna tulim ngamaksud urang sarerea ayub dila kana yen ngagantikeun huma ka itu abawan saharobuhuma pangeranana itu abawan khairon kana nu leuwih alus minhu tibatan itu gulam zakatan kana anu bersih liqaulihi karena dawuha karena ucapan Nabi Musa lapad akotal tanabsan zakiyatan wa aqrabu ruhman jeung leuwih deukeut naonana ruhman nya ahna wa aqrabu ruhman jeung ari leuwih deukeut nya ahna huma itu abawan bihi ka itu gulam arhamu eta leuwih nya ah min huma tinimbang itu abawan bil ula ka anu kahiji alladzi anu qatala ngabunuh sahodiru Nabi Hidir. Wazama jeung nyangka sagoiru sain saliati sain anda huma sanyana itu abawan eta ubedila ubedala digantian itu abawan jariatan ka anak awewe. Wa ama Dawud bin Abi Asim anapun ari Dawud bin Abi Asim pakola itu Dawud anu goiri wahidin henteu salianti siti saurang inna hasanyana itu gulam eta jariah awewe. Falama jawaza maka samang-samang ngaliwat duanana itu Nabi Musa jeung saha jeung Nabi Yusa. Kola itu Nabi Musa lifatahu kamurina itu Nabi Musa atina godaana lapor laki namin safarina hada nasoban ila kaulihi ajaban. Sonaan ari lapan sonaan eta amalan, hiwalan ari lapan hiwalan eta tahwilan. Oh, kola itu Nabi Musa tarika di Tunisia eta ma perkara kuna nu bukti kami na bagi eta nyupri kami fartada tuli balik dua nana Nabi Musa sareng Yusa ala asari himana tepan kana tapakna itu Nabi Yusa jeung Musa. Ti balik Nabi Musa jeung Yusa kososon barina nalungti. Imron ari lapat Imron wa Nakron Nikron Nakron. Dahiyatun eta teh bingung. Yan kudu ari lapat yan kudu eta yunakin yan kudu eta condong kamatan kod sapertikeun yen condong naon asinu taun lilatahidta ari lapat latahita wa takhota jeung lapat takhota eta wahidun sahiji ruhman ari lapat ruhman minarohim minaruhmi eta tina lapat ruhmi wa iya sareng ari itu ruhman eta asyadu mubalaghati minar rahmah pang banget banget nanya wa tadunu jeung nyangka wa nadunu tadunu wa nadunu jeung nyangka kami anausanyana itu rahmun atawa ruhmin
Minarohim eta tina lafad rohim. Model ima ruhama. Ruhama teh eta teh mubalago. Jadi isyarah. Watud'a jeung digeroan. Naon makatun kota Mekah umuruhmin. Kungaran umuruhmin. Ai rohmah tegesna kanyaah tanzilu anu lungsur itu rohmah bihadi itu Mekah. Hadasani sa Kutaibah bin Sa'id kola itu Kutaibah. Hadasani sa Sufyan bin Uyainah an Amar bin Dinar an Sa'id bin Jabir kola itu Sa'id. Kultu ngucap kuring libni Abbas ka Imam Ibnu Abbas. Inna naufan al-bakili al-bikali al-bakali bikali. Yaz'ahmu nyangka itu naup anna Musa sanyana Musa Bani Israel laisa eta lain itu Musa bi Musa al-Hidir. Eta Musa anu ngabarengan Nabi Hidir. Pakola itu Ibnu Abbas kadaba geus bohong sangduhuloh musuh Allah. Hadasana Sa'ubai bin Ka'ab an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Nabi. Qoma ngadeges Musa Nabi Musa khotiban barina khutbah fi Bani Israil li Bani Israil. Pakila mangka dicaritakeun lahu ka itu Nabi Musa. Ayun nas ari anu mana manusa lamu eta anu leuwih apal. Anu leuwih apal atawa anu leuwih nyaho. Qala itu Nabi Musa ana ari kami. Fa'ataba tuluy nyacar salugusti Allah alaihi ka Nabi Musa illam yarud karena henteu ngabalikeun itu Nabi Musa ilmu kana ilmu ilahi ka Allah. Imantosnya di halaman 154. Sami da yang sami pisan. Langsung ka hanap. Qul hal nunabbi ukum bil ahsarina a'malan. Qul ucapkeun ku anjeun hal nunabbi unaha ngabejakeun kami kum karanjeun kabeh bil ahsarin ka anura rugi naonana amalan amalna. Hadasani sa Muhammad bin Bashar, hadasana sa Muhammad bin Jafar, hadasana sa Syu'bah an Umar an Mus'ab kola itu Mus'ab saltu nanyakeun kami abi ka bapa kami hal nu nabi hukum bil asarin amalan hum ari itu asarin eta al haruriyah golongan haruriyah kola itu abi la lain hum ari itu asarin eta yahudi yahudi wa nasori jeung wa nasori jeung panasoro jeung nasrani. Amal Yahud pakatabu mangka eta ngabohongkeun Yahudi Muhammadan ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amana sora anapun ari Nasrani kaparu eta kufur itu Nasrani bil jannah kana surga. Qalu ngucapkeun itu Nasrani la ta'ama ta aya kadaharan eta tetep di hadiah itu jannah wala syarab jeung ta aya kainuman eta tetep. Wal haruriyah jeung ari golongan haruriyah eta ladina jalma-jalma yan kuduna anu ngudar itu ladina ahdallah kana perjanjian Allah min ba'di misaki. Dina sabada janjina Allah wa kana sarembuk di sa'adun sa'ad. Yasmi hah Yusami Yusami eta ngangaranan itu saat hum ka itu haruriyah alfasikin ka golongan fasikin ulaika ari tu jalma-jalma eta ladina jalma kafaru anu kufur itu ladina bi ayati rabbihim kana acirina pangeranana itu ladina waliqaih jeung manggihan ta'alla fahabita tuluing kabur bit fahabito tuluy ngalebur naon amaluhum pirang-pirang amalna itu ladina al-ayah. Hadasana sa Muhammad bin Abdillah, hadasana sa Sa'id bin Abi Maryam, mabaruna sa al-Mughirah, kola itu Mughirah, hadasani sa Abu Zinad anil A'raj, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kola Nabi. Inna husanyana kalakuan layati bakal datang, sarajuluh hijalalaki al-azimu anu gede, isek di logatan gendut, baik. Sawal al-adimna asamin anu gede asaminu gajihna naon asaminu gajihna gede awak yaumal kiamati dina poe kiamah la yazinu anu henteu aya timbangan eta tetep indallah munggu Allah jana habaudotin kana satimbang jang-jang rametuk awakna we gede kaalusanana eueuh teu saberat jang-jang rametuk-rametuk acan ulah gedekeun awak teh gedekeun amal. Waqala Nabi ikra'u kudu maca aranjeun falanuki mulakum yaumal qiyamah waznan kana ayat. Falanukimu mangka henteu netepkeun Allah lahum ka itu ladina yaumal qiyamah dina poe qiyamah waznan kana timbangan. Wa an Yahya jeung katapi ti Yahya bin Bukair anil Mughirah an Abdurrahman an Abi Zinad misau kana pantarna itu hadis. Kaha ain heula imah bener tawa. Iya main heula nya. Eta iya heula heula. Oh, salah leutin urang nya. Ka
Kaf ha ain ya sodih. Kola ges nyario sahih ibnu Abbas absir bihim wa asmi cicing lapan ya nih absir bihim wa asmi ari lapan absir bihim wa asmi eta Allahu Allah yakulu ngadawuh Allah wahum jeng ari itu lapan atawa non hum al yauma la yasmauna wa la yubsirun hum ari itu kufar al yauma dina ieu poe la yasmauna eta moal nguping itu kufar wa la yubsiruna jeung moal nempo itu kufar bisa anu beda rarampak we nya fi dhalalim mubin dina pasakasasaran anu pertela yani ngamaksud Allah kaulahu kana dawuhan Allah asmi bihim wa absir al kufar ari pirang-pirang jalma kafir yauma idin dina poe kiamah asma'u eta nguping itu kufar sayan kana hiji perkara wa absaruhu jeung ngupingkeun itu kufar kana eta syai liar laar liar laar jumannaka ari lapad laar jumannaka eta laastimannaka yakin nyarekan Allah kaka anjeun wariyan ari lafad riyan eta mandoron mundoron tempat paningali waqala sa ibnu uyainah ta'uzzuhum azza ari lapad ta'uzzuhum azza eta tuzijuhum mengkolken Allahum ka itu kufar ilal ma'asi kana maksiat iz'ajan kalawan mengkolken sanyana waqala sa mujahid idda ari lapad idda iwajan eta mengkol qala sa ibnu abbas wirda ari lapad wirda atosan itosan ta dahaga yo wirda sanes widanya wirda asasan ari lapad asasan malan eta harta idda ari lapad idda eta kaulan aziman ucapan anu agung rikzan ari lapad rikzan eta sautan hiji sora goyan ari lapad goyan eta husron kacilakaan bukian ari lapad bukian eta jama'atu bakin jama'na tina lafad bakin sedih sulian ari lapad sulian eta solia yasla lapad solia yasla nadian ari lapad nadian wanadi jeung lapad nadi majelisan eta tempat diuk si anu kaliwat temahan we sorangnya wa angdirhum yaumal hasrah wa angdir jeung mere beja pikasieun kudu mere beja pikasieun an anjeun hum ka itu kaum yaumal hasrati dina poenan nalangsa hadasana sa Amar bin Hafas bin Giyas hadasana sa Abi hadasana sa Amas hadasana sa Abu Saleh an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala itu Abi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta didatangkeun naon bil mauti kajalma nu maot kahayatin sapertikeun tingkah kahayatin kabsin sapertikeun tingkahna domba amlaj amlaha amlaja amlaha anu ranggaek itu kabsin payunadi tuluy ngagero samunadin anu ngagero ya ahlal jannah ya ahli surga payasro ibun tuluy ngangkat itu ahli surga wayang turuna jeung ninga wayang turuna ningali itu ahli surga payakulu itu munadi hal taripun naha apal aranjeun hadza kana ieu payakuluna itu ahli surga naam nyaho hadza ari ieu eta al mautu maut wa kulluhum jeung ari sakabehna ahli surga eta qodroa nyata ningali itu ahli surga hukana maut sumayunadi tuluy ngagero itu munadin ya ahlun nar ya ahlan nar, ya ahli neraka payasro ibun tuluy ngangkatkeun itu ahli neraka wayang turun ningali itu ahli neraka fayakulu tuluy ngucap itu munadin hal ta'rifuna naha apal aranjeun hadza kana ieu payakuluna itu ahlun nar naam nyaho cek ahli neraka teh hadza ari ieu eta al mautu maut wa kulluhum jeung ari sakabehna itu ahlun nar eta qodroa nya tegas ningali itu ahlu hukana itu maut payut bahu tuluy dipuncit itu kabsin sumaya kulu tuluy nyarita itu munadia halal jannah ya ahli surga khuludun ari kalanggengan fala mauta teu aya maut eta tetep waya ahlan nar he ahli neraka khuludun ari kalanggengan fala mauta suma qiraat tuluy maca ke nabi kana ayat wa angdirhum yaumal hasra idkudia dina waktuna dihukuman
Naon al amru urusan wahum sareng ari itu kaum bil ghaflat fi ghaflatin eta tetep dina kasasaran wa haula'i jeung ari itu kaum eta fi ghaflatin aya dina kasasaran ahli dunia tegasna ahli dunia wahum jeung ari itu kaum eta la yuminuna teu iman itu kaum wa ma tanazzalu illa bi amri rabbik wa ma tanazzala jeung teu nurunkeun kami Allah illa bi amri rabbik kajaba kana urusan pangeran anjeun hadasana sahabunu m hadasana saha Ammar bin Dar kola itu Ammar sami itu ngadangu kami abi ka bapa kami An Sa'id bin Jabir an Ibni Abbas radhiyallahu anhu kola itu Ibnu Abbas kola ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril ka malaikat Jibril ma eta naon yam nawanu nyegah itu maka ka anjeun antazuro kana yen Zarah anjeuna ka kami aksara kana leuwih loba mimat tinimbang perkara ya zuru anu zarah anjeuna ka kami panazala tuluy lungsur itu ayat wa ma natadzal illa bi amri rabbik lahu eta tetep di Allah atawa ka Allah mari perkara baina aidina di antara hareupeun kami wa ma khalfana jeung henteu ditukangeun kami afaraita nahan teu ningali anjeun aladina ka jalma-jalma kafaru anu kufur itu ladina bi ayatina kana pirang-pirang ayat kami Allah wakola sareng nyarita itu ladina meureunnya sorangan wakola jeung nyarita itu ladila utayanna yakin didatangan kami maka amalan kana harta wawaladan sareng kana budak hadasana sal humaidi hadasana sa sufyan anil amas an abi duha an masruk kola itu masruk sami itu ngadangu kami hobaban ka hobab kola itu hobab jitu datang kami al as bin wail ka as bin wail as sahmi atak Atakodo nagih kami hu ka itu as bin wail hakon kana hakli milik kami indago disandingkan ana itu as wakola maka nyarita itu aus la uti mual mere kami kaka anjen hata takpur sehingga yang kupur hata takpuro sehingga yang kupur anjen di Muhammad ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam soal pun arek makupur heula cuk sahate cuk as pakul tu maka nyarita kami la moa hata tamut sehingga yen maot anjen paeh anjen sumatum asul ini hudangkeun anjen kola itu as wa ini sanyana kami lama itu eta lamun maot kami summa mabus tuluy dihudangkeun kami cina lamun kami maot kitu rek dihudangkeun kul tu ngucap kami naam nya kola itu as innali sanyana eta tetep di kami hunaka dina eta baas malan wawaladan yola cenah kami teh kan boga harta keneh jeung boga budak pakdi tuluy rek mikeun kami atawa rek mayar kami kaka anjeun bukana itu mah panazala tuluy lungsur nang hadil ayat ya ayat afaru ayatal ladzi kafar bi ayatina wa qala itu ladzi laut ya namalan wawaladan rawa ngariwayatkeun bukana itu hadis Sa'uri Imam Sa'uri wa Syu'bah wa Hafas wa Abu Muawiyah wa Wuqi anil Amas qauluhu ridawan Allah laqad attala al ghaiba amit takhoda indar rahman ahdan tuluyna ieu teh nya tuluy ayatna tadi atola anaha nempo itu ladi al ghaiba kana anu eueuh amit takhoda atawa ngajadikeun itu ladi indar rahman disandingan Allah ahdan kana janji kola itu khobab mausikon atawa kana lapan mausikon hadasana sa Muhammad bin Kasir habarona sa Sufyan anil Amas an Abi Duha an Masruk an Khobab kola itu khobab kuntu bukti kami koinan eta ahli panai pandai si senok sendok si gitu panai bima kata di kota Mekah fa'amil tutuli migawe kamilil as kamilikna as bin wa'il as sahmi saipan kana pedang aste berarti nitah nyian pedang paji itu tuli datang kami at kodo rek nagih kami huka itu as pakola mangka nyarita itu as la uti mual mere kami kaka anjen hata takpur sehingga yen kupur hula anjen bi Muhammadin ka Muhammad oke cenah mun geus kupur anjen ka Muhammad kakarek dibayar kul tu ngucap kami la mual kareup atuh la kul mual kupur kami bi Muhammadin ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata ya yumayitu sehingga yen ngamautan kaka anjen sallallahu gusti Allah sumayu hayitu lingah hirupkeun Allah kaka anjen kola itu as idan dina nalikana kitu amata naha ngamautan nika kami sallallahu gusti Allah suma bangsa tulinga hudangkeun Allah nika kami waliya
bari eta tetep di kami malun ari aya harta wa waladun jeung anak. Pangzala tuli nurunkeun salah Gusti Allah afaro aita allati kafaru bi ayatina wa qala al ayah. Nepi ka ahdan teh. Qala itu amas mausikon kana lapad mausikon lam yaqul teu ngucap sal asjai mam asjai an Sufyan kata piti Sufyan sayepan kana lapad sayepan wala mausikon jeung teu kana lapad mausikon. Kala sanak tubuh ma yaqulu wa namuddu lahu minal adabi madda. Itu luina kenehnya. Ya sabara ayat, ayat 77 dugi ka 80 ya. 77, 78, 80, 4 ayat berarti. Kala ulah kitu sanak tubuh nuliskeun kami makana perkara yaqulu anu ngucap itu man wa namuddu jeung manjangkeun Allah lauka itu man min anal adabi tina siksaan madan kalawan saenyana. Hadrasana sahabasar bin Khalid, hadrasana sah Muhammad bin Jafar, an Syu'bah, an Sulaiman, samitu ngadangu kami abaduha ka abaduha. Yuhadisu nyaritakan itu abah an Masruk, an tabiti Masruk, an Khobab, ka tabiti Khobab, kola itu Khobab. Kuntu bukti kami koinan etate tukang panai, bil jahiliyah di zaman jahiliyah. Wakana jeng bukti li etate tetep ker kami, dainun ari hutang alal as madarat ka as bin wa'il, kola itu Khobab. Pata tuli datang itu Khobab huka itu as yata kodo nagih itu Khobab huka itu as pakola maka nyarita itu as. Launti mual mere kami kakak anjen hata takur sehingga yang kubur anjen bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pakola itu Khobab wallah demi Allah la akfuru mual kubur kami hayya hata yumayit sehingga yang ngamawatan kakak anjen sallallahu alaihi wasallam sumatum asuri dihudang kendai anjen. Kola itu as. Padar ni padar ngadago kudu ngadago anjen nikah kami ya tuh ayik itu mah. Ata amut sehingga yang mawat kami semua umat suri dihudangkan dari kami pasau pak uta utanya maka bakal libere kami malan karena harta wawaladan jeng karena anak pak akdo pak akdi maka rek mayar kami kakak anjen cina tutungguan cina ngis mawat kami suri dihudangkan dari kakak rek bayar tungguan we ayo nama panazara tuli turun non hadil ayat ya ayat afaro aital ladhi al ayat. Qauluhu azza wa jalla ari dawuhan Allah azza wa jalla wa narisuhu tuluyna ieu teh sami ngawariskeun kami huka itu eman ma kana perkara yaqulu anu ngucap itu eman wa yati jeung ngadatangkeun itu eman ka kami fardan barina sorangan wa qala sa ibnu abbas al jibalu hadda lapad al jibalu hadda hadaman eta ancur. Ada sana saya ya, ada sana sawukan yang amas an Abi Duha, an Masruk an Khobab. Kala itu Khobab itu bukti kami eta rojulan hiji lalaki koinan tukang pandai. Karena sareng bukti li eta tetep manfaat ka kami alal As bin Wa'il madarat ka As bin Wa'il. Naon dainun hutang atawa dainun ari hutang. Fa faata itu tuli datang kami huka itu As ataqodo tuluy nagih rek nagih kami huka itu as pakola maka nyarita itu asli ka kami la abdi mual mayar kami kakak anjen hata takfur bi Muhammad kola itu Khobab kultu ngucap kami lan akfur bi ka nabi hata tamut sehingga yen paeh anjen sumatum as di udangkeun anjen kola itu as wa ini sanyana kami eta lamab us mimba adil maut kami teh cenderek di hudangkeun sabada maut pasau fa akdi rek mayar kami kakak anjen idaroja tu di mana-mana balik kami ila mali kana harta wawala din sang kana anak qala itu Khobab panazara tuli lungsur ayat afaro aital ladzi kafaro bi ayatina wa qala Allah atawa nabi la utayan nama la wawala dan atola al ghaiba ummi amit takhoda indar rahman ahdan kala kala sanak tu bumayakul wa namudu lahu minal adabi madda wa narisu humayakul wa yatina farda. Surah Maryam 77 dari ke 80 ya. Toha. Jadinya qala sa ibnu Jabir an bin Nabatiyah kalawan bahasa Nabatiyah. Toha ari lapat toha eta ya rajulu helalaki. Yo kalau di bahasa kenaun kuluma saban-saban perkara lam yunti anu henteu bisa ngomong itu kulun biharpin kana hiji huruf au pihi atawa tetep dina itu huruf tam tamam tam tamatun ari dua ta au pa paatun atawa dua pa pahia mangka ari itu tam tamah au pa paah eta ukedatun cadel azri ari lapan azri eta dohri tonggong kami
Payas hatakum ada 8 payas hatakum eta yuhlikakum ngabangancurkeun Allahkum ka itu kaum atawa ka aranjeun kabeh. Al musla ada 8 musla eta ta'nisul amsal. Mu'anasna tina lafad amsal yakulu Allah bidinikum kana lafad bidinikum. Yukulu dibahasakeun naon lafad khud al musla. Khud al amsal. Khud al musla khud kudu nyokot anjeun al musla kana pantar khud al amsal samikeun. Sumatu tuluy ngadatangkeun aranjeun sopan kana barisan ngadatangkeun aranjeun sopan kana barisan yukul dibahasakeun hal ataita naha datang anjeun asopa kana jajaran al yauma dina ieu poe yani ngamaksud itu qoil al musolla kana tempat salat al ladi anu yusolli salat itu jalma bi dina itu ladi pau jasa ari lapad au jasa eta admaro nyumputkeun kami khaufan kana kasieun padu hibat tuluy dileungitkeun naon al wawu wawu min khifatin tina lapan khifatin di kasratil kho karena kasrah na kho pi juduin ari lapan pi juduin ay ala juduin tegasna dina luhureun dahan khotbuka ari lapan khotbuka eta baluka hate anjeun misas ari lapan misas eta masdar masah misasan masah misasan lanang sifat nahu ari lafal lanang sifat nahu eta lanang lanad riyan nahu eta ngawurukan Allahu ka itu man qoan ari lafal qoan ya'lu eta kaluhur ku kana itu qoan naon alma ucai wasop sopul mustawi mustawa mustawi ari lafal sop sop eta al mustawi anu rata minal ardi tinatanu qala samujahid min zinatin ari lapan min zin kaharup min zinatil kaumi ari lapan min zinatil kaumi eta al-huliyu papayes alati anu ista'aru anu nginjemkeun itu kaum min ali fir'aun ti keluarga na fir'aun faqad dabtu nah faqadab tuha ari lapan qadab tuha fa'al qaitu maka eta nibakeun Allah ha ka itu huli al alki alko ari lapan alki sonaun eta lapan sona panasia tului poho saha Musa Nabi Musa hum ari itu kaum yakuluna ngucap itu kaum huka itu Nabi Musa ahto arobi kana lapan ahto arobi layarji henteu balik itu Nabi Musa ilaihim ka itu kaum kaulal ijlu kana ngobrolkeun anak sapi Hamsan, ari lapan Hamsan eta hisul akdam, tapak kuda Jibril. Hasyarta, hasyartani ari lapan hasyartani a'ma an hujjati. Hasyarta geus ngumpulkeun anjeun nikah kami a'ma kana anu lolong an hujjati tina hujjah kami. Pokor kuntu nyata geus bukti kami basiron eta anu ningali fi dunya di dunya. Pokola sa ibnu yainah hamsaluhum ari lapan amsaluhum teh eta andaluhum pang adil-adil na kaum. Waqala sa ibnu Abbas, hidman ari lapan hidman eta layud lam moal di zalim jalma fayadahamu tuluy dileungitkeun itu jalma min hasanatihi tina kaalusanana itu jalma. Iwajan ari lapan iwajan eta wadian jurang. Amtan ari lapan amtan eta ro biatan ngurus. Sairatuha ari sairatiha ari lapan sirotuha sirotuha ari lapan sirotuha eta halatuha alula tingkahna anu kahiji anuha ari lapan nuha eta atuko naon cing karaksanya dongka ari lapan dongka maisha tang dongka ini dongka ari lapan dongka eta sako ucilaka hawa ari lapan hawa eta saki cilaka Al-Muqaddas ari lapan Muqaddas eta al-Mubarok anu diberkahan. Tua ari lapan tua eta ismul wad ngaran jurang. Bimilkina ari lapan bimilkina eta bi amrina. Kalawan urusan kami makanan siwa ari lapan makanan siwa eta mansopun tempat ngabaris bainahum tetep di antaran itu kaum. Yabasan ari lapan yabasan eta yabisan anu garing. Ala qadarin ari lapan ala qadarin eta mauid tempat janji. Latania ari lapan latania eta tado upa anu dilemahkeun wastona tuka ari milih keunana Allah ka kaanjeun linapsi pikeun dat kami
Hadasana sa Saltu bin Muhammad, hadasana sa Mahdi bin Maimun, hadasana sa Muhammad bin Sirin, an Abi Hurairah, anin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Nabi, yaltaqo papanggih sa Adamu Nabi Adam wa Musa sareng Nabi Musa, faqala sa Musa li Adam ka Nabi Adam, antari anjeun eta allazi jalma askoita anu nyilakakeun anjeun anasa ka manusa wa ahrajata jeung geus ngaluarkeun anjeun hum ka itu nas minal jannah ti surga. Qala nyarita lahu ka itu Nabi Musa sa Adamu Adam, anta nah hari anjeun eta allazi jalma istofa anu milih ka ka anjeun salogus ti Allah birisalati kana karisalahan Allah. Wastofa jeung milih Allah ka ka anjeun li nafsihi pikeun dat Allah. Wangzala jeung ngalungsurkeun Allah alaika ka anjeun atawa rota kana kitab Taurat. Qala itu Nabi Musa, na'am nya. Qala itu Nabi Adam. Pawajadata mangka manggihan anjeun ha kana itu din kutiba dipardukeun itu din alaiya ka kami. Qabla ayahlu qadina samahiyan ngadamel Allah nikah kami. Qala itu Nabi Musa, na'am nya. Pahaja tuli munggah haji sahadamu Nabi Adam Musa serta Nabi Musa. Al-yamu ari lapad al-yamu eta al-bahru laut. Wauhaina ila Musa an amsri bi ibadi fadrib lahum turikon. Wauhaina jengis ngawahyuan kami Allah ila Musa ka Nabi Musa an asri kana yelumpang Nabi Musa bi ibadi ka sarta pirang-pirang hamba kami. Fadrib maka ngajadikan anjin lahum ka itu kaum turikon kana jalan fil bahri di lautan yabasan barinanu garing. Latahob temikasiun anjin. Darokan kana ka susul walatah sajeng temikasieun anjeun faat ba'an nuturkeun hum ka itu kaum Sapiraun Firaun bijunudihi kalawan tentara na Firaun pagosa tuluy nungkepkeun atawa nutupan Allahum ka itu kaum minal yami tina lautan atawa tina ombak makana perkara gosia anu nutupan itu mahum ka itu kaum wa adalla jeung geus nyasarkeun Sapiraun Firaun kaum mahu ka kaum na Firaun wa ma hada jeung teu meunang pituduh itu nu kabeh. Ada sana sa Yaqub bin Ibrahim, ada sana sa Ruh, ada sana sa Sumbah, ada sana sa Abu Bashar, an Sa'id bin Jabir, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Qala itu Ibnu Abbas, selama qadama sama-sama datang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Badin datang Madinah wal Yahud bari ari Yahudi tasum eta puasa itu Yahudi Asyura kana poe Asyura. Pasala teras naros Kangjeng Nabi hum ka itu Yahudi faqalu Yahudi hadza ari ieu eta al-yaumu poe alladzi anu dhaharo meunang. Pihi dina itu ladzi sa Musa Nabi Musa ala Firaun ngelehkeun Firaun. Pakola maka nyarita sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nahnu ari kami eta aula leuwih utama bi Musa ka Nabi Musa minhum tinimbang itu Yahudi pasumu maka kudu puasa aranjeun hukana itu Asyura palayurijannakuma mangka moal dikaluarkeun duanana minal jannati surga fatasko tuluy cilaka anjeun. Ada sana sa Qutaibah, ada sana sa Ayyub bin Najjar, an Yahya bin Abi Katsir, an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi hajja geus munggah haji sa Musa Nabi Musa Adam sarta Nabi Adam pakola mangka nyarita itu Nabi Musa lauka Nabi Adam anta nahari anjeun eta allazi anu arojeta geus ngaluarkeun anjeun anu saka manusa minal jannati surga patambika kalawan dosa anjeun waskoita jeung nyilakakeun anjeun hum ka itu nas qala itu Kangjeng Nabi qala sa Adam ya Musa ya Musa anta nahari anjeun eta allazi anu istofa geus milih ka kanjeun salogus Allah bi risalati kana risalah Allah bi kalami jeung kana kadawuhan Allah atalumu nahanya acar anjeun ka kami ala amrin kana hiji urusan kataban geus mastikeun kana itu amrun salogus Allah alaya ka kami jeung teu percaya wae kana takdir qabla ayah luko dina samemehian ngadamel Allah nikah kami au qadara atawa mastikeun Allah kana itu amrun alaya ka kami qabla ayah luko dina samemehian ngadamel Allah nikah kami. Qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa hajja teras munggah haji sa Adamun Nabi Adam Musa serta Nabi Musa suratul anbiya wallahu a'lam bissawab.